Jang mereka mana? Bade uih. Sugane mama orang tengah balik. Mama, mama, mama di mana? Sugan mama tadi di luar. Mama, kuno asya beo kalah nembalan. Assalamualaikum, banyak tuh mama orang di mana? Nyahoan si Beoge. Kemana karena mama orang? Sugan ayah di tukang. Sugan ayah di dia. Mama. Oh, mama teh orang kulit betung yang dah. Orang kulit betung mama geus masaknya. Geningan geus masak kesukaan yang di mie. Peribetan geus hayang daang. Non itu pantau muka sorangan. Mama. Bisa saha? Angga serbo Mama teh lila itu geus tunduh. Nem kumaha atuh urangnya aing geus kieu. Teteh masuk sieun di penjara. Nya atuh ulah bebeja atuh da awan nu nyahoan ieu. Kumaha atuh nya sok sieun aya nu nyahon urang miceun bos Bang Emok di empang eta. Pan di dinya mah sepi tara aya jelema ieu. Moal aya nu nempon ieu. Ada cenah majar mah empangna teh da angker. Nya heuh moal aya nu waraneun ieu ka dinya mah. Oh aman atuh ai kitu mah nya moal aya nu nyarahon ieu. Ya geus saya mah ulah loba pikiran lah. Da aya mah geus penting ieu mendingan urang hees we. Ayo urang sare Ayo itu kunaon horeng kekelebetan gitu. Jaba ieu teh keur hujan deui. Oh, mantak hordeng kekelebetan ge nya meureun da aya hujan angin. Oh, anak itu patah ujung-ujung muka Ning. Kade teh curi pos Emok. Heeh sugan aku mah atuh sieun. Heeh sugannya. Oh sieun kumaha atuh urangnya.
Ai kieu kumaha tuh? Sieun. Teteh itu cai nginum ning ngadalong. Itu anem aya leungeun milik kana. Kumaha tuh anem? Yuk ada urang ngaranana ka imah we. Budak, aya naon ieu teh? Kunaon naon teh budak teh? Budak. Aya naon? Aya naon aya di lawah ieu teh? Aya naon? Aya jurig. Di mana ieu teh aya jurig? Oh, wah oge. Tuh itu di imah aya jurig teh. Di mana sih teh aya jurig sok karerewas aing untuk aing teh jantungan. Di ditu di imah urang aya jurig. Engko sia teh barisa ngaji babacaan naon we teh maca-maca ayat kursi. Teu bisa ngajina pan uing teh geuning belegug teu bisa ngaji ieu Mi. Oh, sia mah teh ngaji ke kala-kala ulin. Itu jurig teh nuturkeun. Sieun Mi. Sia boga HP teh sia. Boga, da uing ge boga. Aya tuh setel dina HP teangan pangajian. Heeh, geuningan urang eueuh pulsaan. Nah, mana aya pulsaan eueuh? Aya nu urang mah. Hayu tuh gara setel. Endek ya ge. Tuh, aya jurigna ge eueuh ning aya nyetel pangajian mah. Heuning aya nyetel pangajianna jurig teh eueuh aman ayeuna mah. Yeuh urang harees. Yuk jah urang ngaran teh enak mah. Aman. Ya geus isuk. Mama teh datang ditanyakan ke anak buah mama ah. Assalamualaikum. Ibi di mana? Dek. Ibi kan mana? Ninggal gue ibi teh. Karosong. Anak nanyakan ke batur ah. Satu nanya mama orang pikir kamari can balik. Kunaon itu si Ujang ngadungku kue ceurik sampeurkeun yuk. Ayo. Ujang maneh kunaon? Maneh kunaon? Kunaon maneh malah ceurik. Kalengitan mama urang. Di kamari wae balik. Segala tuh dipikirkeun indung maneh. Dengan ulin we jeung urang yuk. Ya teh kege indung maneh balik. Moal urang yang ngandung indung urang nek diteangan deui. Ngokok jeung indung wae maneh. Aragon marane teh ke orang pada orang letik ini ge. Orang nek mangkat deui weh.
Itu juga si Ujang. Hah? Itu Ibi. Ujang, arek ka mana? Orang tadi ke mah Ibi na eueuh ka mana? Ibi tas di ditu, tas di Indomar, tas nyokot duit di ATM. Ibi nyoto. Mama orang mangkat ke mana? Emang mamah maneh? Eueuh. Kamari balik. Oh, ari sugan teh aya we di imah. Da kamari mah indumana teh rek nagih ka Bukokom. Da ku ibi mah nagih teh teu daekeun beunang. Oh, ringgas Ujang nangan ke mana tuh? Ari kitu mah curang tanyakeun we ka Bukokom. Da terakhir nagih teh ka Bukokom. Oh, ayo tuh.